Heh, naon ning mah? Eueuh cai tiis mah kuat panas kieu. Eueuh Mas, karek nyat kabeh oge teh teh. Ah, heg haus pisan ujang teh mah. Heueuh heg eurih-eurih di Mas neangan di gelasna hiji geura. Heueuh nya mah. Eh si Dimas geus tuang? Encan mah. Nah emang jang naon kitu mah tuangna? Jeung naon meureun Mas? Eh iya iya hui kita Mas itu. Wah asik, rek diemplot moal mah huina. Ah moal Mas. Nog eueuh, minyak eueuh, urang bubuy we nya, urang nyeun cobek. Oh, nya atuh mah. Nah nu kumaha mah hui cobek teh? Heuh ieu teh hui teh dibubuy. Heg urang samaraan make cengek, uyah pecin. Ngeunah lada mah geurang kayaknya. Caian di banjur. Heeh atuh mah sok. Oh, di kitu mah dicobek teh. Lain eta mah karek dibubuy. Geus dibubuy mah karek we di kana cobekkeun. Heuh ke geus asak geus sipuh huina. Karek we dirines na coet, banjur ku cai panas. Enak dah meureun nya mah. Ah, maneh ge pasti deudeuieun geura engke. Si Aa ge bareto karesepna hui cobek mah. Matak ning ayeuna ge unggal balik gawe sok hayang we bubuy hui dicobek si Aa mah tuangna teh. Heeh. Eh heeh mah. Ari seragam sakola teh rek iraha meulina mah. Pan ujang teh ning geus katarima di SMA teh. Batur mah geus mareuli kabeh. Ya bade por kaburu tereh asup pan sakolana oge. Ah teuing ai soal seragam mah mah da teu apal si bapa bogaan duitna henteu meureun kitu. Ah atuh kumaha we atuh nya mang nanyakeun ka si bapakna. Heuh keun engke atuh urang tanyakeun sugan bogaeun sugan ti mana meureun. Nya atuh mah can asa kitu. Pan lila prosesna ge Dimas hui cobek mah dibubuy heula kudu nepi ka asak nepi ka hipu ieu teh. Oh. Geus hipu karek we dirines. Oh, berarti lila pisan meureun nya nu ngan eta cenah hipu ge. Heuh, san dibalikeun-balikeun acan ieu teh tuh. Atuh ku ujang tungguan di dieu nya. Tungguan we daek mah. Keur naon wayah kieu cicing hareupeun hawu. Ieu si Dimas hayang tuang cening mubuy heula hui dek nyeun cobek. Nah boga hui ti mana? Pamere we ti batur. Oh, boga hui nya. Heeh. Oh, hui teh loba ieu ti. Ti mana ya? Biasa we ti tetangga si teteh, ti si teteh. Oh, oh. Lain aki. Itu si Dimas teh yang seragam cening geus aya duitna acan. Aya aya. Wah nyaan Pak aya. Oh, aya. Naha? Rek iraha meulina? Heuh meureun ari geus aya mah duitna urang pageto ge bari ka pasar urang nyiar we. Heeh. Nyiar we atuh mumpung boga duit bisi kaganggu deui ieu tuh. Bener keur aya mah duitna ye. Cing bener we sakolana. Ya pasti atuh Pak. Kanan heula duitna ieu. Pageto marek meulina mah. Mahi sakieu kitu meureun Nah, keur seragam mah kayak orang neangan deui teh mahi mah. Saseteleun meureun 200 piraku teu mahi. Meureun orang nungtut we nya Mas meulina ieu tinggal seragam heula we. Heeh. Cobekna geus asak can ye lapar. Acan pan huina ge teuas keneh. Nah, ini selila dibubuyna.